ayeuna teh keur musim cuaca kieu halodo heuh. Harga sayuran teh keur mahal. Aing ge teh nyari keur KMBG, keur KMBG apa? Oh, anu dahareun bagikeun teh. Oh, tah eta. Alhamdulillah polakan teh geus pentilan tuh. Gedeng deui ge gerde lah kajual padahal euy sabutuh duit ayeuna ge kumaha kasaha nya. Kumaha heula ya. Kasih paman gitu sugan we daekeun atuh. Meuli ieu pedah manehna cenah sok nyuplai barang-barang nu keur dieu tah sayuran cenah KMBG. Kasih paman sok nyuplai KMBG cenah. Komo keur usum haladoke mah jiga nama sok kakurangan euy. Wah. Aduh, eta maneh. Aduh, tumben-tumbenan paman maneh gaya gitu Teh di mana? Ngaja aing teh euy. Ngajak. Heeh. Ngajak naon? Berjana si Ahmad itu boga pelak bonteng. Wah, bener si eta mah loba bener agak halus deh. Mending paman maneh kana sagala kana bonteng kana sagala itu ieu. Kana sagala rupa aya kudu musiman. Ayeuna teh keur musim cuaca kieu halodo heuh. Harga sayuran teh keur mahal. Aing ge teh nyari keur KMBG, keur KMBG apa? Oh, anu dahareun bagikeun teh. Oh, tah eta. Waduh, teh. Aing teh eta teh membutuhkeun bonteng. Kabejana si Ahmad aya. Mawa aing duit tah. Modal aing. Gitu eta Pokona mah. dasar si paman otakna. Nah, Paman heuh. aing biasa. Bener sih Pak eta loba di si Ahmad mah. Bener. Berarti aya Tepungan wae jig aya di kebonna meureunna. itu ada mana sebenarnya kan dulu. Kamu nang tuh lah Dulu itu saya kan bisa. Dulu itu dulu. Pantas iya atasnya yang cair bari kurang teh gitu. Oh. Jika tepungan si Ahmad kerja kaya ada. Oh nya. Oh lain ke gerang lah ke gerang aja. Oh Tembok paman si Ahmad boro-boro di kebon mak bonteng. Hareamun nyeburan aing nu bukan di galang solokan haream nyeburan tu aras. Karasageun si aku aing ditipu. Anjir barang saha lu. Halus kieu. Wah. Serek 2 mingguan deui si Ahmad belah mana atunya? Oh, itu. Oh, itu si Ahmad dari itu tuh kedua nama. Ya kali itu Oh, itulah sampai kena kayak itulah. Si Ahmad itu kakak dina nu garing kitu mun kurtu terusnya ukuran cen penasaran ku aing teh mah ari sugan aing aya beja maneh karena bonteng teh tinggal ngala aing teh ieu keur butuh barang ayeuna teh ayeuna cuaca keur kieu sayuran teh keur mejana payu. Aduh paman tuh ningali maneh kitu geus buku kacilakaan kurang teh kagaringan petani teh atuh lain ari geus nyaho kagaringan kieu mah maneh lain heung konfirmasi ka mana. Zaman ayeuna mah aya naon-naon we gampang. Ayeuna geus paruguh kieu atuh istilah batur-batur we pani barere mesin sedot ku Dedi. Paman kurang mah puguh jalma leutik teu bisa kaluhurna teh nyararaho kitu tah. Tah atuh ari geus kieu rek kumaha ieu teh da aing geus paruguh ieu murid. Lain paman matak nita ka paman ka dieu teh nya. Oh. Urang teh butuh duit sabenerna mah ieu teh.
lajeng mayar nu digawe da masing paplakan kieu oge nu digawe pun kudu dibayar. Emang heuh. Nah, ayeuna mah nya wayahna we kitu ka paman. Rek ngumaha kitu urang teh. Jadi intina mah weung teh rek pinjem duit, tang ke meureun mayarna mah ke ku bonteng. Oh, hasilna Istilah nama bontenganeun lah pinjam duit teh kitu baranganeun gitu tah. oh dari ngaran barangan teh kudu geus aya buktina tuh da mana buktina kudu daya tangkalna ge eueuh. Eta anu urang tah nu sisi susukan tadi sisi susukan tah Oh itu di ditu. Paling sabar 2 mingguan deui. Da inget tadi lewat kan jalan ai teh yeuh usaha yeuh. Ya 2 mingguan dipanen. Sakitu hebatna nya. Ya lumayan lah sakitu mah. Eta mah pangaran ge meureunnan pada sisi cai gitu tah. Oh, da wing teh lamun cacakan lain ka maneh mah moal wing teh. Mal mere baranganeun da istilahna mah ayeuna keur butuh barang pisan urang. Tangan ayeuna daripada bising teh ku batur itu. Urang dah butuh barang teh istilahna mah. Butuhna sabaraha? Butuhna mah 1 juta lah paman. Eta ge lamun dibere ku paman nya lamun ku paman teu dibere mah nya meureun rek dikabaturkeun we. Ayeuna oge neangan deui nu daekeun mayaran gitu merek ngindekeun merek nginjem heula. Oh nyari timbang 1 jutaan mah meureun wing teh aya. Udah wing teu gede ari modal mah. Kan istilahna mah pan wing teh duit teh sawarehna udah hayang butuh barang ayeuna istilahna dibikeun ka mana pan aing mah bisa ngabarangan ka ditu. Ari kira-kira 1 juta mah aya. Aduh alhamdulillah teh kitu mah. Tuh, warau kieu. Aduh, ngan itu geus pokona mah itu teh nu paman si eta teh si bonteng. Oh nya we kasasakeun dari geus dibere duit ku aing mah. Tinggal ngalah lah paling 2 mingguan deui. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Tangan kahade itu barang ulah dikasasakeun. Tenang pokona mah 2 minggu teang. Udah. Nama Ieu teh cenah si Alo rek aya di si Alo cenah. Jadi bing rek nanyakeun ka si Alo dah kudu butuh barang masukan. Bener. Gatunya. Iya nuhun nya ditampi loh. Aing mah yak baliknya. Anjing. Nu kieu nu sebutkeun kagunturan menyan putih teh tuh. Ayeuna pepelakan ruksak ka garingan meunang duit tuh ladang minjem si paman. We da boga bonteng itu alaeun keur mayarna mah lah. Sugan we mah 1 jutaeun. Henteu mah we nya kan bae bikeun jeung tangkalna lah. Aing euy. Ari keur loba ting pigawean ayeuna geus 3 minggu aing si Ahmad Yani ala ieu bonteng aing. La ilaha illallah. Nah bonteng na ieu geus dialaan kieu. Ieu mah aing geus katipu di wae ku si Ahmad aing bonteng geus dialaan kieu tuh. Katipu ieu mah aing ku si Ahmad. Emang salah aing sih janji 2 minggu aing cium ka dieu. Tapi dah ngalari jalma mah kudu bebeja geus baru kieu mah. Geus aing katipu ieu mah.